Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun Abdul Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki Musalliyan ala nabiyil mustafa wa ali mustakmilin asrafa Wasta'inullah fil afiyya wa qasidun nawi Tukaribul haqsal bilabdin munjaji wa tamsutu balabi wa din munjaji wa taqtadiri dan bighairi suti faiqatan alfiyatam limuti wa bisabin naijun takbilan mustajibun sanaiya jamilan Allahu yakdi bi barji wa firari wa lahu fi bidarajatil kalamuna la abdun mufidun kastaqim wasmun wa filun sumar kuit kalim wa iduhu kalimatun wa qawlu'a wa kilmatun biha kalamun qad ambil jari wa tanwini wa ninda wa ail wa musnadil ismi tamidu asal bitafata wa tatayakali wa nuni akbila nafilun yajali siwa umar buka wa fi walam filun mudari wa yalilam kayasyam Kola bakal ngadau saha Muhammadun Syekh Muhammad wa ari itu Syekh Muhammad eta Ibnu Malikin putuna Malik putu pamegetna Malik ku putra mangga ada ku cicit mangga Ahmadu muji kuring Robbi ka pangeran kuring Allah tegesna Allah khaira malikin halna pangsai-saena anu ngarajaan Oke, barang. itu tarkib nate jadi halun lazimah mansubah wa alamatu nasbiha al fathah maf'ul bih Anu bisa jadi maf'ul bih bisa jadi hal bisa jadi naat kumaha ngeunaheunana gitu kumaha jeung orang boga dailna tak ieu make halna atau make anu berarti jadi sifat
musollian bari anu maca sholawat ala nabi ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam al mustofa tegesna anu ngagaduhan asma al mustofa. Nah itu nabi teh al mustofa teh al mustofa teh nabi teh tarkibna jadi badal. Oh tadi teh Al mustofa tegesna anu ngagaduhan asma al mustofa. Sebab di antarana asma Kanjeng Nabi Muhammad teh aya al mustofa. Tegesna Mustafa asma bisa Nya kitu ngalogatanana tegesna bisa dipilih teh asma. hah? Salogata jadi ki tegesna anu dipilih itu nabi. Ta eta mah jadi naat jadi sifat. Jadi anu al mustofa anu dipilih itu nabi. Eta mah tarkibna jadi sifat. Mun make badal Tara menjadi badal mah tegesna asma karena asma ieu mah karena kajian asma tegesna anu anu ngagaduhan asma al mustofa tiba terus mah mentu bogaweun lumayan dia mah babi mah karena asma wa alihi sareng kakulawardina Kanjeng Nabi al mustakmilina anu sampurna kabeh sempurna jeung nyupri akur. hah Sempurna jeung beda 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 sampurna jeung nyupri benten aya nyuprih mah kan anu ieu neangan nyuprih mah asyarofa kana kamuliaan berarti ngalempengkeun logatna kieu al mustakmilina anu nyampurnakeun kabeh asyarofa kana kamuliaan di Madinah mana di logat abdi mah di udah dina dina berarti eta mah jadi naon tartibna apa? kudu apa kudu boga definisina kita haruskeun tah iman anu jadi sifat tina ali satu keluarga Kanjeng Nabi teh al mustakmilina anu nyampur nakeun anu nyampurnakeun kana naon asyarofa kana kamu ya di masing-masing ngebukaan ciri khasna Kudu dijoekeun. wa asta'inu wa asta'inu sareng nyuhunkeun kuring Allah ka Gusti Allah fi alfiyatin dina ngarang kitab alfiyah maqasidun nahwi ari pirang-pirang pamaksudan ilmu nahwu biha sabab itu alfiyah eta mahwiyatun anu diumpulkeun
Qoribu mugi ngadeukeutkeun itu alfiah Ari mugi jeung anu sarua. bisa Anu anu mah jadi sifat jadi sakumpulna fi'il fa'il teh nyicingan dina mah CR jadi kaditu tuh kana pi alfiah jadinya itu alfiah al-aqsa karena ibarat anu jauh Masjidil Aqsa. tak hebat itu subhanallah bebet nanti indah karena naon? karena ibarat anu jauh Karena penjelasan jauh. bisa bilafdin kalawan lapan mujazin anu diringkes itu lapan batab sutu sareng ngabeberkeun itu alfiah al-bazla kenapa masih biwa'din kalawan janji munjazin anu kontan itu wa'id watak tadi Wain teu janji. sareng ngarepkeun itu alfiah dibon kana karidoan bi ghairi suhtin kalawan teu dibarengan bendu faikotan halna ngunggulan atau napi bari bari jeung halna teh eta keneh Bari anu make anu gitu make anu rarangkeun isim ieu fa'ilna maha bari teh sami-sami keneh gitu bari anu ngumpulkeun atawa halna anu ngumpulkeun alfiyata bani mu'tin kana alfiyahna karangan Syekh Ibnu Mukti wa huwa bari ari itu Ibnu Mukti eta wauna wau hal bisa gitu aya wau hal kan Aya. atanapi wau ngarep atap ari wau mayah teh naon? wau maya mah sarta Sarata. logatna teh kayak karib aya wau maya aya wau Bayan. aya wau harap atap aya Wau bayan. harap kosam Aya. aya wau deui amil nawasib aya Lobana jawab teh ieu itu kumaha suaksiutna kalam masak sieup kan. Lek punten lek. bisabkin kalawan ti heula Masa haizun eta anu ngahasilkeun eta haizun anu ngahasilkeun tabdilan kana kautamaan mustaujibun anu ngawajibkeun Mistikeun batur. sami sanai kana muji kaula bisa kieu sana iya kana pirang-pirang pangalem anak ngelem muji berarti kaula. eta lamun aya ulama eta aya iya muta kalim Karena Sana iya berarti karena pamuji kuring gitu bisa. pertama make pirang-pirang sana iya kana pirang-pirang pangalem aya kana ngelem muji Kuring mah. kaula. eta mah sana untea datangan we ya mutakalim kulantaran antar kita jadi maf'ul bih jadi sana i kana uji kaula asnafi
ngalem kuring al jamila an indah itu sana. Wallahu sarengari Allah eta yaqdi mugi nyumponan itu Allah, bisa nyumponan atawa nangtukeun mangga itu Allah bihibatin kana pamasi Karena wa jengku apa bentuk? hah Karena jengku jengkat ku pirang-pirang pamasihan. ku mah bakna eta mah jadi sabab itu bab dimana sabab ya teh ku sabab mangga gitu. Mah jadi mak lebih ya emang kadang pirang-pirang sebab ieu kalimatna jalma muannas salim wa pirotin anu sampurna itu hibats li pikeun dising abdi walahu sareng ka itu Syekh Ibnu Mu'ti fi darajatil akhirati dina pirang-pirang darajat akhirat. Lagu mah kan dia kayak kopi bahe. naon Tiga berapa? tiga berapa nah itu jadi gini Nah, Terus kita logatna. nah biasanya kocek Nah, sambil Kamera mudah ada. karah, sambil mudah karah. nyonjok nah tadi Mudah karon. udah karon deh Ini teh kitab Alfiyah. udah makanan enggak sejam lah Ibu ada. udah pangerasa sete Sama itu. Garpit Surya. Surya tuh dua-dua Surya Jadi sebelum kita memasuki tema kolam Muhammad, siap siap aduh, di bahasa Indonesia ya, Inggris lah Inggris kita itu perlu mengetahui latar belakang. Terbelakang. Nah, eta latar belakang pengarang ini kita. Umurnya itu pengarang ini kita sudah berapa tahun bos jumenengna 72 tahun. Kewe tadina kitab Syarah Ibnu Aqil karangan Syekh Qadil Qudot Bahauddin Abdullah bin Aqil Al-Uqaili Al-Hamadani Al-Misri. saya Ibnu Yakub ayah Iya kan? Erknya. Oke, bakal aya Ibnu Iya eta bae. Eta sami tah aya eta. Dijelaskeun deui nya mah aya anu dikarangna sabaraha wae maksudna we anu disyarah loba kewe urang basi hiji. Jadi yuswana teh 72 tahun jumenengna jasadna di alam dun ya dairuhna mah teu maot. Keun eta mah berarti pembahasanna. Lahirna nyata dina tahun 600 Hijriah. Lahirna teh Akhiran ya. tahun 600 Hijriah. Lahir naon? Ieu pengarang kitab Ibnu Malik.
di mana nyata di Jayan Andalus. Al Andalusi dalam bahasa Arab nama. Di Jian Andalus, aya Andalus teh aya nama aya teh di benua Eropa. Itu daerah Spanyol. Spanyol teh Eropanya. Spanyol teh Eropa. Sekian dan terima kasih. Spanyol, jadi kita orang mana? Orang negara Spanyol. Lamun muka sejarah Spanyol negarana minta ampun. Didinya aya ulama. Titelna waliun min auliya illah subhanallah. Aya ulama di Spanyol. Ya iya, pengarang kitab Alfiah Ibnu Malik. Bahasana kumaha? Sesuai jeung bahasa kaumna. Aya dina Quran. Jadi orang mana negara Spanyol pengarang kitab. Lain teh dina tahun 600 Hijriah. Guys, gini kan. Wafatna nyata 672 Hijriah. Matak cek tadi yuswa teh 72 tahun cuman di alam dunia jasadnya. Tak 672 candak 600 nyasa 72. Mantap jangan. Di mana dipendemna? Dipendem jasadna nyata di Damaskus. Damaskus mana? Adim Syaki Asuriyai Al-Arabi. Jadi anu aya di kota Suriah, Arab Suriah. Matak aya muridna, salah satu murid anjeuna anu sangat masyhur pengarang kitabna loba nyata Syekh Imam Nawawi Adim Syaki. Tadi dinya Masya Allah. Aya Syekh Imam Muhammad Nawawi Atanari Al-Jawi Al-Indonesia Al-Bantani teh kan aya di Adim Syaki Al-Arabi Asuriyai. Tak aya Syekh Imam Muhammad Nawawi fi biladil Indonesia, aya Syekh Imam Muhammad Nawawi fi biladi Damaskus. Adim Syaki Sudah itu lagi nih. eta kene Beda. asmana eta kene cuman Allah pikeun memeres alam dunya di antarana ku asma eta. Dan Di asma Indonesia turun Syekh Imam Nawawi, seorang ulama anu internasional. Sadunya kabeh apaleun ka Imam Nawawi. Pengarangna loba anu dikarang ku Imam Nawawi khususna Al-Bantani loba gitu. Ieu mah diantarana Imam Nawawi Adim Syaki mah Riyadus Sholihin. Kitab Riyadus Sholihin karangan anjeunna. ada. Murid Imam Ibnu Malik. Riyadus Sholihin Imam Muhammad Nawawi. Aya dieu teh keka ditu nama nu 4 jilid. Nami kitabna teh Tahdzibul Asma. Wow, Akbar. Aya kitab Asma. Jadi ke pengarang ya. Habib. Kudu apal gitu orang. Siap. Itu boga ge apa-apa. Bos. Tak ieu dina masalah Alfiah loba gitu. Pengarangna teh. Namina gitu aya Alfiah Ibnu Sina, aya Alfiah Ibnu Mu'ti, aya Alfiah Ibnu Al-Alaqi, aya Alfiah Ibnu Al-Barmawi, aya Alfiah Ibnu Al-Qubaqibi, aya Alfiah Ibnu Maliki. Subhanallah. Buahnya itu tersebut. Hah? Ibnu Wahab. Aya tanya. Kakaiji Alfiah Ibnu Sina anu ngabahas masalah tentang Anu ilmu kedokteran. Ilmu tim. Ibnu Sina eta mah. oh di sini.
aya di Alfiyah Ibnu Mu'ti guruna ieu Alfiyah Ibnu Malik anu 2000 ngajadi 1002 bet luar biasa subhanallah. Masya Allah. Tentang masalah guna Lam yasha lam musuh yakun. jeung sabangsana. Jadi nu katilu Alfiyah Ibnu Al-Iraqi bangsa Irak ngabahas tentang mustalah hadis.